Ini tadi ya sakedap. Manawi aya kaperyogian naon, Kang? Tiasa akang lamun miwarang? Tiasa, Kang, bade miwarang naon ka Nyai? Punten, pang nyandakeun gelas. Oh, mohon, Kang. Mangga, Kang, gelasna, Kang. Tiasa miwarang deui? Tiasa, Kang. Punten, pang nyandakeun sendok. Oh, mangga, Kang. Nyanggakeun sendokna, Kang. Hatur nuhun. Tiasa miwarang deui? Tiasa kacida, Kang, manawi bade miwarang naon deui? Punten, pang nyandakeun termos. Mohon, Kang. Mangga termosna, Kang. Nyanggakeun. Tiasa miwarang sakali deui? Mangga, Kang. Nyuhunkeun kopi sareng gulana. Ngomong bae hayang kopi gitu. Ulah capek bolak-balik. Ah, ih. Ah, tah, nyieun sorangan. Ah, kesel bolak-balik. Aduh.